kasep terus uwinya kan diayap kan. Eh, Uwi. Kumaha da, Mang? Halo, kangen ya, Uwi. Kangen, emak teh ka ujang teh geusin. Agung kumaha cager, Cu? Cager atuh, Mi? Cager awak mah, Cu. Ya teh aduh, ngan kantong we rada ripuh. Kumaha di si Uwi teh? Latihan jurus kelut teh puk, puk. Ah, lumayan lah, Mi. Mun bener Umi ayeuna hayang ngetes kekuatan maneh kumaha coba. Sok lah ka dieu. Ayo, sok, buru, buru. Nah, tong sok surah seri, buru. Mak, kira-kira kuat lu mah, buru kena tuh. Tong, Min, tong. Tong, tong, tong. Kuat sih. Ini ngaconan, peres lengan aing ya. Aduh, bakong tuh. Aduh, Mi, ampura, Mi, nya. Ini telanya, Mi, nya. Ampura, Mi. Bagong sih, anjing sih. Aing marah. Oh,